Bistilai jami'i syuruti lan kalawan ngelindih ing sakabeh pirang-pirang syarat. Wa kadza fasikun wa jahilun fil sahilan iku kaya ikilah istilah utayong kang fasik lan wong kang bodoh ing dalem manggo kaul as. Kutu ucap insun lawi da'adab azakatin ilal bawati sudiqa biyaminihi lamun ngaku ya si wong ingawakan zakat maring bugot maka dan benerken ya si wong kalawan dan sumpah wong jizyatin atawa ingawakan upeti fala sudiqa ala sahih ingatasi munggu kalsa wakawalan iku kaya ikilah jizyat kharajun mutawi kharaj illa sahih dalam munggu kalsa kharaj ing dalam munggu kalsa ya sadaku puhadin lan dan benarkannya siwang dalam had illa yasbuta angin yang tetap ya had angin yang tetap ya had bayinatin kalawan saksi walau faralahu langarana natapak iku mawujud lahu gada ada fil badani dalam badan wallahu alam utai Allah iku kang maha uninga utai Allah iku kang maha uninga. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kalayan kersaning Gusti dina minggu ieu urang masih kadeh dipaparenan nikmat ku Gusti Allah, nikmat sehat, nikmat afiat, nikmat panjang umur, leuwih-leuwih nikmat anu bakal mawa urang kana kanikmatan hakiki, ialah nikmat iman, nikmat Islam. Ku nikmat-nikmat etalah urang bisa berbakti ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di antarana urang bisa kumpul sabihara-sabihari. Sakumaha biasa urang ngayakeun rutinan ngaji saminggu sakali. Ngaji saminggu sakali ge di lembur masa pangaji-ngajina bae. Kos bangun eueuh deui tandingna teh pangaji-ngaji. Alah saminggu sakali ngaji dibandingkeun jeung nonton TV sebucu-bucuna aja. Nonton TV mah unggal poe bari teu puguh mangpaatna diistiqomahkeun. Embung kaliwat ku goblok-goblokna urang. Tapi urang teu ngarasa goblok, jadi bloon urang. Goblok teu ngarasa goblok ya bloon. Nonton TV mangpaatna teu ngarasa bahwa eta teu bakal dihisab di akhirat. Urang dibere mata jang ibadah ai prak dipake apruk-aprukan pake nonton TV. Apruk-aprukan neulean HP. Gambar dina HP na aya gambar jahea. Mending nunuarakeun geus kolho. Puisan geus ambalaya tapi gambar jahe aya ke. Deres jahe urang dalam negeri mah luar negeri. Bule aya di HP-nya bloon jasa.
teu make kutang deui situ. Allah karim. Gaya sing hararade urang hirup teh sakadar nungguan pae. Anu milu jeung urang penutupan pengajian teu milu ku ari ngamimitian pengajian sabaraha. Salila bulan puasa ge kula nyalateun deui aya anu geus teu diijabah nu jauh teuing atawa waktuna isuk-isuk embung mah. Obat eta ahli-ahli ngaji anu keur penutupan milu na ieu ngamimitian mah teu milu. Aya nu kuari milu ye ngamimitian duh ka minggu hareup. Sahabat malakal maut geus neuleuan bae nyawa di tengah, nyawa di tukang, nyawa di deket tangkal Ambon di ditu. Nah eta urusan maut mah teu kudu dipake kasieun jasieun ge datang bae maut mah. Ulah berani teuing jeung maut bakal datang. Nu penting mah sabada mautna urang meunang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala, cengcelengan ke modal orang yakni umur pake berbakti. Hitung-hitung ku urang mata lobaan pake ibadah apa maksiat kitu keneh ceuli. Lobaan pake ibadah apa lobaan pake maksiat kitu keneh sungut lisan. Lobaan pake ibadah apa lobaan pake maksiat leungeun suku urang itu. Hasibu qabla an tuhasabu, geura perhitungkeun ku urang memeh urang dihitung dirinci jaga di akhirat. Kitulah urang bersyukur dina minggu ieu urang sakumaha biasa. Sejak ngabimitian deui ibadah bentukna ngaji. Kaharti teu kaharti ngaji bae. Pokona nu penting enguk poe minggu datang diuk balik. Teu kudu hese-hese pokona mah. Diukna ge geus teu kudu di tengah-tengah majelis. Penting mah hadir bae geus. Aya nu deukeut tukang uduk, kang sate, kang baso. Pokona di mana bae nyan nyempilna. Aya nu SMS-an bae. Oh, nyana di ditu ieu di ditu. Ke balik bareng. Aya deres jeung lalaki deui mah. Eta. Musi eta. Ternyata saeunggeusna ku urang dianalisa ibadah urang di jero bulan Ramadan teh alhamdulillah aya peningkatan. Nu tadina urang teu tamat Al-Qur'an di bulan puasa mah alhamdulillah tamat. Aya nu teu bisa namatkeun tapi ngadengekeun mangadengekeun. Aya anu tamat 2 kali sabulan. Aya nu tamat 3 sabulan puasa teu pohara. Aya anu 4 kali. Wih, lain lalaga. Bahkan aya nu laporan ka kula alhamdulillah kiai cenah kula sebulan puasa tamat 10 kali. Masya Allah, bagus jasa. Kos nu ka Mekah, di Mekah lulumpatan muru Masjidil Haram yang berjamaah pohara eta ibadah di Mekah. Asal ngadenge azan brung kubeh ninggalkeun berbagai aktivitas. Komo anu sejak munggah haji memang teu boga pagaweana naon sakadar salat, tawaf, hebat. Balik bae ka imah. Deket padahal mata ki haji ka masjid. Teu wauheun jeung masjidnya. Teu nyaho ka tihang masjid sabaraha. Teu nyaho ka samak masjid diganti apa henteu. Di Mekah mah lulumpatan buru berjamaah
sok itu pas sedek-sedekna tapi barang balik BKI mah sakitulah legaan ente bae geus sebasa kali ente diajakan geus sia bae ti heula diajakan gente mawaan berarti teu Mekah bulan Ramadan gitu gini di bulan Ramadan maca Quran tuh wow pohara barang datang mereka bulan Syawal wari Quran di mana gua ditunduna geus teh pokoknya kota urang teh ibadah teh kos kitu tah di Ramadan mah pohara jadi teh istiqomah tak kudu nama istiqomah di jero bulan Ramadan teh sok maca Quran Syawal ge maca Quran di bulan Ramadan taraweh bulan Syawal ge taraweh terus yang dikepung masyarakat sih jadi bisa taraweh bulan Ramadan doang untung jelema anu kamari di jero bulan Ramadan ngalaksanakeun taraweh berbagai ibadah-ibadah tinggal orang memohon ke Allah urang nati Allah titah ibadahna ge ku Allah dibere tanaga jeung daekna ge ku Allah nurek narimana Allah pasrahkeun ka Gusti Allah mudah-mudahan ibadah puasa urang taraweh urang sedekah urang tutulung urang diterima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala hingga jaga aya bukti jang sampeureun urang. Gitulah urang seputar bulan Ramadan mararudi nu ka Jawa Tengah Jawa Timur nu ka kulon nu ka seberang alhamdulillah barang dihitung-hitung urut mudik tahun kamari ge can impas aja nu kuari ngahutang deui jadi gagedean hutang ulah sebenarnya mah silaturahim malah sunah daripada ngagedean hutang maningan mayar hutang kurang mati balik malah jang silaturahmi atau silaturahim ngahutang ulah kudu nama orang pasini jeung pemajikan neng tahun kamari orang mudik ka Jawa Timur tahun ieu mah urang ulah mudik duit nu aya urang pake mayar hutang bae talamun saluyu mangeuna enggak tetap harus mudik aja bagaimana juga ini kan setahun sekali kalau enggak udah cerai aja wah ambalayah ya urusan teh eta kan kos kitu teu beres tah tinggal salakina bae hak bacake aing talian da tuh awak aing ieu mun salah ladar baguna masyaallah geus kos kitu bae barudadannya seputar mudik nu jelas silaturahim urang ge mudah-mudahan diterima ku Gusti Allah sehingga ngajadikeun tali persaudaraan antara urang jeung dulur-dulur urang jeung tetangga urang jeung guru-guru urang sehingga sakumaha wau urang di dunia kayak di akhirat ge wau eta wau terus di dunia lamun urang sok babaturan jeung tukang anu kotok di akhiratna ge nu ditiangan eta bae terus di akhirat teu bisa di dunia teu wau jeung kiai di akhirat ngawauan mal bisa sakumaha urang teu wau jeung tukang ngadu kotok di akhirat hayang wau teu bisa al arwah junudun mujannadah ruh eta lir teu beda jeung tentara sakumaha tentara grup-grupan sakumaha tentara sesuai jeung balok-balok baret hejo baret beureum bintang hiji barenga hiji jeung bintang hiji bintang dua ngahiji jeung bintang dua bintang tilu ngahiji jeung bintang tilu bintang 7 ya pararuyeng eta hiji ya tah jadi urang di dunia jeung saha kawau jeung saha babarengan di akhirat ge eta deui bae junudun mujannadah masyaallah
kuari urang sejak di jero hati urang dek ngamulayan ibadah ka Gusti Allah sakumaha biasa ngaji selain minggu di lembur masing-masing ge digiatkeun pengajian-pengajian nu di masjid di mushola di majlis taklim mulai dikosongkeun lantaran serangan-serangan di luar kuari pohara jasa Wahabi terus-terusan ngalengitkeun kunut ngalengitkeun usolli riweuheun Wahabi maya nu kunut padahal di pasar Kemis bageus teu kudu diriweuh-riweuh boro-boro kunut subuhna genteu teu kudu diriweuh-riweuh nya kudu ngariweuhkeun kunut atuh subuhna ge geus henteu bejakeun ka Wahabi udah jangan bingung-bingung gitu pangkas dengan subuh-subuhnya dia bingung nama subuh guys orang mah tuh ayah subuh isuk-isuk lain dina waktuna ditanya kurang sia sholat subuh isuk-isuk jipan aing hees pan hees betul wajib sholat di mana ya kitabna hees wajib sholat tuh pinter tuh budak oh emang ge keur hees wajib sholat oh kitab buat ejazah ge malah ya jago tuh budak ngajawabna aing sudang atuh aing salat bae babna qodoan atuh geus dipasing-pasingkeun ku Gusti Allah teh jadi alhamdulillahirabbil alamin urang ngayakeun kegiatan ngaji di lembur ge digiatkeun ku ari sebab ieu Syiah terus-terusan salah cenah Kiai eta Syiah teh panjang dongengna ke urang bahas dina kesempatan-kesempatan nu jelas Syiah nu aya di urang mah teu pati beres Wahabi cenah salah teh Kiai ai salah jasa dengan kurang pati bener ai salah jasa dengan kurang pati bener eta Wahabi Neye sing hade di urang Tangerang, Bogor, Serang, Pandeglang, Rangkas Bitung, Lebak termasuk alhamdulillah Sunni yakni ahli sunnah wal jamaah solid aya ge pepeletekan Wahabi Muhammadiyah persis lah teu dianggap aya kosnu eueuh geus direncanakeun deuk asup ke wilayah provinsi Banten serangan Wahabi jeung Syiah atuh adapun nyana deuk dararatang atuh sabodo tinggal urangna be ulah goyang sakitu bae geus kajeun nu goyang mah di Karawang bae urang ulah goyang-goyang biasa bae ya jadi tegeran akidah urang sing hade anak urang sing hade incu urang sing hade urang mah nuturkeun guru urang nuturkeun guruna nuturkeun guruna sampailah ka para tabiin sampailah ka para sahabat sampailah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulah punggal pengkol sing hade geus puguh kitabna geus puguh pelanggeranana urang menyekelan kitab salafus sholihin dimodernkeun boleh-boleh bae urangna nu milu modern akidah mah ulah dimodernkeun agama ulah dimodernkeun urangna deuk milu modern silakeun bae sok bae sakadar jang cacampuran urang supaya ulah aya ketimpangan modernkeun awak urang tapi akidah jeung agama mah teu bisa dimodern akibat dimodernkeun Quran dipotong-potong ayatna anu masih keneh bisa dipake nu teu bisa dipake kunyana disingkirkeun nah eta kos kararitu kan teu beres antak sing hade Islam datang ke Indonesia
dibawa ku para wali Allah bentukna ieu kos urang kos ahli sunnah wal jamaah di luar negeri mah geus dirarobah walaupun negara Islam tapi geus berubah urang lamun di Yordania lamun beja di Turki ku ari geus teu puguh kitu keneh di Tunisia kitu keneh di Maroko padahal negara Islam tapi geus berubah tapi di Indonesia mah masih utuh loba kesulitan dek ngarobah Sunni nu aya di Indonesia ye berkat fadl Allah subhanahu wa ta'ala geus berbagai-bagai dirobah-robah tetapi tetap masih kuat kan baik tinggal sing hade urang nungguan maut besi rubah-robah naudzubillah komo datang ka asup Kristen naudzubillah min zalik wa min zalik ngagelok ka Wahabi ge naudzubillah min zalik wa min zalik teh urang teh keur ngabahas tentang bugot tentang pemerintahan namun teu disetujui ku rakyat atawa pemerintahan anu keur didemo ku rakyat maka di tengah-tengah nyaritakeun bugot Ki musannif hadzal kitab nyaritakeun tentang ngadirikeun negara ngadirikan pemimpin di negara urang mah negara Republik Indonesia demokrasi tetap kudu aya pemimpin presiden ngaran alhamdulillah mimiti Bung Karno kemudian Bung Harto mantas Soeharto sakedeung B.J. Habibie tas Habibie teka caritanya nakuar di mana ayana kuletik meureun teu kanyahoan ganti mantas Habibie ku usaha Gus Dur, Megawati, kemudian atuh SBY, kuarima presiden urang, ndek kukumaha ge tetep presiden urang eta teh, dek pantes dek teu pantes, presiden urang adalah Jokowi. Kudu diakui eta presiden urang dek kukumaha ge atuh dek kumaha deui. Sakitu ge deres bisa seri keneh artinya presiden urang eta kajum ku kumaha ge presiden urang dirasakeun ku urang setelah ganti presiden weh dolar naik melambung perekonomian ku ari keur ngarayap perpolitikan urang mun nyaho di jerona bakal sieun ngan lantaran teu nyaraho biasa bae urang nu mantak bagus tuh urang bodoh teh jadi tenang-tenang bae urang teh ku bodoh padahal di jerona mun dideuleuh ku urang aya naon sih di Indonesia lantaran kok prajurit Amerika turun ku ari aya di Bali kok Cina bercokol di urang kok aya di negara Timur Tengah nu ka urang kok aya sababara pemimpin nu asup ka negara urang aya naon di negara Indonesia ieu dek dikumahakeun jeung dek dikawanakeunana urang teu nyaho bodoh ngaranna ku bodoh jadi tenang kalem-kalem bae urang bodoh teh atuh salat ge bodoh mah tenang bae Allahu Akbar kumaha teh kumaha lah mun ditanya Allah menyahoan ieu beres luhur teh jelema kos kitu eta atuh
emang bisa ada sakit itu kumaha geus teu diutar diatur deui urang papan salat teh mimiti ngatur caina wuduna ieu bener apa henteu cai sah henteu dipake wuduna terus make syarat terus make rukun beres wudu kemudian salat make pakaianana nu kumaha di samping jang nutupan aurat adab-adabanana lantaran ieu teh pan dideuleu ku Allah pantes apa henteu sih menghadap ka Allah model kos kieu aing ieu diperhitungkeun ku urang henteu make lepis los make lepis make kaos hideung pet dikatukangkeun salat Allahu Akbar beres geus lah cenah kiai ka Allah mah nyahoan ieu nyaho aing ge naon bedana sia jeung kenek nu mundurkeun mobil ieu tuh beda tuh sia ngarep ka Allah ka Allah mah teu kadeuleu ieu kumaha teh sia mah teu kanyahoan ieu ku teh sia mah sakitu ayana tuh kitu bae tapi lamun urang bisa ndeuleu make mata hate ngadenge make ceuli hate isin salat model kos kitu teh henteu mateunana adab nu eueuh ieu tak urang teu perti kunaon eta bodoh ku bodoh tenang-tenang bae biasa bae mun teu salat likum-likum beres ngarokok geus teu babacaan teh lah tulis Allah mah nyaho nya dalil ngan eta doh Allah mah nyaho masalah bodoh jadi tenang geus di akhirat daga tuh bodoh ngaranna ge tenang baik kan mah di akhirat kalem baik di akhirat mantep menjadi bodoh al-amila madhabalah nu bodoh geus teu puguh nyikut atuh teu puguh nyikut kumaha madhabna bae kadang kos urang kos ahli sunnah kadang kos Muhammadiyah kadang kos Persis kadang-kadang kos itu tuh bodoh ngaranna gitu tah eta bodoh nu kos kararitu teh nah ieu urang bodoh politik teh nyaona naon jeung dibobodoh wae sakumaha nu kukula dicaritakeun sabenerna teu pas Presiden Jokowi ku ari teh ngan begitu dek diturunkeun lain teu mampu babari jasa nurunkeun presiden teh gampang jasa sebab dipilih ku rakyat diturunkeun ku rakyat ngomong mah kecil babari mah di negara demokrasi mah ada kekuatan terhadap rakyat cuman yang gantina saha jang gantina saha ieu lalu hese teh cakula ge di bulan Rewah di bulan Rajab nyaritakeun jang ganti oh cenah ambalaya kiai sia mah neuleuna sasaurang hartina hese jang ganti teh cokot partai Golkar teh solid lantaran Golkar teh kabagi-bagi lamun naik tuh nu ieu ngamuk naik ti nu ieu ngamuk teu solid ngaranna patut teh jadi presiden teu bisa kos kitu sok diterangkeun bae an jadi dosen sakedeung ieu lah eta pararaham aya nu ngomong mana cenah ganti nu jelobak kiai cocok ieu ganti sia mah teu paham politik cokot ku ari di petilu acak-acakan cokot di berbagai partai pada tete kudu boga partai na acak-acakan teh solid boro-boro partai nu lain partainya nana ge acak-acakan teu kumaha bisa ngagantianana tuh aya jelema pinter jasa kuari di luhur aya teu boga partai peot jasa leutik jelema pinter eta keur dipermasalahkeun kuari siapa apa henteu nyanana jadi presiden siapa teu leutik jelema kuru leuwih kuru tibatan Jokowi atuh nu aya ge teu pantes ngomong eta meureun nah kuari dek dirapihan lantaran nu solid partai berarti kan aya nu main nu jago di Indonesia nu ngacak-ngacak partai geus diperhitungkeun kunyana lamun ieu partai solid engke bakal ngehajar diacak-acak heula kunyana teh sehingga partai nu solid hese jang ngagantianana kos gitulah seputar negara eta kakarak global encan mun dirinci tek wari urang nyaritakeun tokohna ti Golkar ieu petilu di babari jadi teken kos kitu sapira Indonesia aja jelema mereka hitung tek hese amat tuh hese amat babari cuman iyalah
keberadaan urang kos kieu hese kasolidanan. Maka wallahu alam tinggal ditunggu 2 bulan deui, lamun 2 bulan ieu rapi insyaallah lanjut. Mun 2 bulan ieu teu rapi wallahu alam bissawab. Bisa assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi. Kuari keur diurusan kuwae. Sebab naon perekonomianna mungsrut kuari. Tailah lamun negara ekonomi teu jalan atau politik ge teu jalan. Ai negara mah moal bangkrut. Degekeun ku Celisya dongengna negara bangkrut moal aya. Nu bangkrut mah politik. Nu bangkrut mah perekonomian. Kembalina politik jeung perekonomi ka rakyat. Negara mah moal bangkrut. Nu mantap moal bangkrut atuh jelema titang malayar pajeg kabeh deuk bangkrut kumaha. Negara mana nu bangkrut itu mah ngomong doang negara bangkrut negara bangkrut moal aya setungtung aya presidenan aya kepala negaraan negara mana bae moal bangkrut nu bangkrut rakyat negara moal bangkrut ya kurang kuari malayar bae duit ka mana ulah ditanyakeun goblok tama kumaha kepala negara tama kumaha gubernur kumaha bupati sia mah mayar bae adapun ka mana kumaha aing goblok meureun sia mah ulah ngomong ulah nanya je pan sia mah kitu amat jadi bupati na ulah nanya pokona mah sia mah mayar bae geus wae ka ditu nama engke aing naik ku sia pilih deui bego meureun sia ieu si sia teh bego aing kabehan seakan-akan seperti kitu negara urang demokrasi apa lain wallahu a'lam pilih aing mayar pajak sia ka aing adapun duit deuk ka mamanana ulah hayang nyaho sia kumaha aing ji bupati kieu urang teluh bayu teluh mendingan ge kena bureuteu ieu beteungna ieu ulah kitu cek yeuna ieu udah bener di urang je APBD entah gerang sabaraha kota sabaraha di gubernuran sabaraha ieu teh pan rakyat teh bodoh teu nyahoana naon ieu ku teu nyahoana naonna tentrem itu nyawana naon ku teu nyawana naon teh jadi tentrem bupati ge tenang kalem biasa banyak ge teu isinin gapangih jeung rakyat teh bupati salah teh teu isinin gapangih jeung rakyat bupati bego meureun tah ya tuh rakyat teh bego ieu geus ieu mah bego jeung nu bego masalah bararego kabeh tah kan seperti kos kitu tah ieu cerita nagara kudu aya pamimpinna ieu nu dicaritakeun ku urang milih pamimpinna kudu make syarat 10 hiji syaratna jadi presiden jadi gubernur jadi bupati teh kudu musliman agama Islam nomor kedua mukallafan kudu mukallaf ulah nu edan ulah budak leutik tilu huron kudu merdeka ulah abid opat zakaron kudu lalaki ulah cewek 5 kudu bangsa Koresian eta teh hartina mah nu boga pemikiran nu kuat nomor kagenep ka-7 kagenep adlan kudu nu adil boga pertimbangan secara syar'i nomor ka-8 nomor ka-7 mujtahidan kudu anu mantap ijtihadna otakna brilian nomor ka-8 sujaan gagah jadi pemimpin mah ketika aya nu neko-neko nyana dihareup kan gagah ngaran urang jadi boga pemimpin puluh ya pelet resep nomor ka-9 zaroin nu ngabogaan pemikiran anu istimewa cemerlang lantaran ieu teh negara di jero negara luar biasa jelema teh lobana berbagai-bagai keayaan kehidupan manusia nu aya di negara tah kalangan elit kalangan setengah elit kalangan anu non elit rakyat jelata ieu kan beda-beda eta teh kapan di bawah naungan presiden carana kumaha jangan majukeun kelas elit carana kumaha jangan majukeun kelas setengah elit kumaha jangan majukeun rakyat eta teh kudu boga pemikiran anu cemerlang zaroin wasamin jeung kudu boga dedengean urang torek
Bapak Presiden torek hese abasorin jeung boga deudeuleuan wanutkeun jeung boga ucapan bisa ngomong etalah syarat jadi pamimpin. Sahna jadi pamimpin teh nomor kahiji bil baiati di baiat yani baiatu ahlil hilli wal aqdi minal ulama war ru'asai wa wujuhin nas dipilih jadi pamimpin teh dumilihna ahlul hilli wal aqdi ulama-ulama pemimpin-pemimpin tokoh-tokoh masyarakat nu milihna jangan maju ke negara berarti nu kudu boga wawasan kaharep dek dikumahakeun ieu negara ulah ini peot dituntun aki-aki gagah nya aya aki gagah emang pengen ini peot aki-aki gagah aki-aki titah milih nu buta titah milih dan lain sebagainya nu gering teu nya teu boga wawasan ulama nu titah milih teh jeung ulama lain ulama Golkar ulama nu bangsa disugak sogok ieu mah ulama nu boga wawasan kaharep ieu nu milih teh jang supaya engke nagara dek dikamanakeun dek dikumahakeun pemimpin-pemimpin gitu kene tokoh-tokoh masyarakat hasilna karak engke saha anu terpilih jadilah presiden di beat dipilih ku urang kabehan. Nomor kedua jadi pemimpin teh bistikhlafil imami kudu dijadikeun khalifah ku seorang imam. Seorang presiden ngajadikeun khalifah lantaran nyana geus kolot daya pikir geus kurang nyana nyiapkeun jang pamimpinan nu geus digodog ku nyana geus dipersiapkeun jang mimpin negara dikamasankeun ke para tokoh tanya tentang politik tanya tentang ekonomi jeung budaya coba ge nyana geus mempersiapkeun ieu lah tokohna saksian ku para tokoh di urang memereun di parlemen nah ieulah kungku kula dipersiapkeun maka saat ieu kula ngalimpahkeun kewalagan kula wah naon kitu ngaranna jabatan kula terhadap seseorang nu ku kula dipercaya ieulah makanya na mundur ieu naik atawa nyana wasiat mun kula paeh ulah kasasaha jabatan teh ieu bae sipulan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an nyana geus wasiat kula maot pemimpin ulah sasaha deui ialah Umar bin Khattab geus ketika Sayyidina Abu Bakar Siddiq maot geus teh kudu hese deui langsung Sayyidina Umar naik. Nomor kedua nomor katilu ieu nu kurang keur dibahas wa bistilahi jami suruti sah jadi presiden bistilahi jami surut ku ngalindih kana sakabeh pirang-pirang persyaratan syarat nu 10 aya di Kizaid sementara presiden nu aya kurang ngalaksanakeun persyaratan atau kurang persyaratan tinu 10 andai kata presiden terpilih teh jelema nama muslim jelema nama mukallaf jelema nama merdeka jelema nama lalaki ngan ternyata tina 10 ternyata ra'yuna nu kurang cemerlang ketika ditanya tentang bagaimana perekonomian di negara urang nyana teu ngabogaan wawasan jangan majukan perekonomian di negara eta sementara aya batur nu hebat koli misalna anu nyana siap untuk mengatur tentang perekonomian jeung perpolitikan dibandingkan nu terpilih jeung nu ieu hebatan nu ieu
nyana ngayakeun kukumpulan mun di urang mah eta demonstrasi teh melalui kekuatan rakyat menjadi ujung tombakna adalah mahasiswa untuk digulingkan presiden terpilih lantaran geus mempersiapkeun calon presiden nu leuwih hebat istilah ngaran ulah digulingkeun mah digulingkeun tapi calon presidennya can aya engke keberantakan negara menang negara teh anu mantak teu meunang dipimpin ku budak leutik lantaran budak leutik mah teu bisa mempersatukeun bangsa boro-boro jang batur pugunyana ge encan bisa ngisang-ngisang acan budak leutik teu meunang mimpin negara nomor kadua cewek wanita teu meunang mimpin negara lantaran lamun dipimpin ku awewe pan bisa dengan menyeng doang menyeng teh ceriknya nama boro-boro ku rakyat boro-boro desakan-desakan manusia kakarakti salakina bae nya geus bisa ngajawab salakina bae salakina marah aju bae manyun bae henteu memecahkan permasalahan awewe mah cerik ngeguling brek beres sakitu doang mah nya nu kos kitu deuk mimpin negara deuk kumaha lakona karakter wanita nu mantak teh karakter wanita mah kos kitu nu mantak teu meunang jadi pamimpin acak-acakan negara ketika negara orang dipimpin ku Megawati orang mah bodoh teh nyaho naon padahal nu coplok ieu sabaraha pulau aset negara nu coplok sabaraha lantaran urang mah bodoh biasa-biasa bae kalem-kalem bae mun urang menelusuri ka jerona masyaallah aset negara sabaraha anu acak-acakan jeung nu beak pulau sabaraha anu dijual urang mah teu nyaho lantaran bodoh kos ieu lah eta lah wanita lamun urang nyaritakeun tentang keberadaan negara urang dipimpin ku Soeharto mah biasa bae hutang bisa ditutup dipimpin ku Bung Karno mah komo maju negara teh rarasaan urang mah teu maju padahal maju komo dipimpin ku Belanda mah leuwih maju lamun urang nyaritakeun kemajuan negara Indonesia dipimpin ku Belanda jeung ku negara urang ku urang masing-masing kemajuan ku Belanda aya jalan kereta nang Belanda nang urang mana jalan nembus rodi kerja rodi baheula oh jalan provinsi nang Belanda nang urang mana malah kuari mah dijualan nang urang mah ayo coba tah aya bendungan 12 pintu 12 sadane nang Belanda nu di Bandung itu bendungan nang Belanda kabeh ieu teh aset-aset nu aya nu di urang nu digunakeun urang nang Belanda nu urang nang urang mana baheula Belanda nyieun jalan kereta Belanda nyieun jalan Belanda nyieun irigasi Belanda nyieun berbagai kitu jembatan-jembatan eueuh anu songhek saeutik negara urang sugan gunung songhek henteu sugan hutan songhek henteu kuari urang geus naon nu dibangunkeun gunung Sararohek Sararohek kuari gunung sohek hutan sohek laut sohek bari can aya ieu mana bebeunanganana ieu keur carita perbandingan berarti kemajuan dipimpin ku Belanda mata geunaheun keneh di zaman Belanda daripada di zaman urang kuari lamun deuk caritakeun maju bebeunangan urang mana nyieun jalan kuari dai anyer penarukan nang Belanda di hasil urang mana hasil urang ayo coba jalan nu belah ditu aya dek dijual nu belah ditu aya jalan geus dijual digantikeun ku ari urut jalan urut irigasi ku ari jadi pabrik lain kegedean jalan lain nambahan jalan malah jadi pabrik sabaraha jalan nu leungit nu dipake pabrik ai pabrik jang kepentingan saha kepentingan rakyat sejenak jang itu ai jalan mah terus ka anak incu anyar penarukan eta teh jalan teh di zaman Belanda datang ke bapak kolot urang bapak urang datang ke urang bisa merasakan jalan kereta Jakarta Surabaya nang Belanda urang bisa ngarasakeun kuari hasil urang mana urang lamun keur carita perbandingan jih oge nya kieu maning bikeun di ka Belanda tangkorak sia baheula lagi urang merdeka hayang kan ieu geus si kemerdekaanna teu mampu orang dah nah orang mah sararohek toh
lamun urang nyaritakeun tentang perjuangan Bapak Kolot urang baheula muringkat bulu urang Bung Karno Bapak Kolot urang ditahan, disiksa, diseret eta teh memperjuangkeun bangsa jeung negara hayang hengkang Belanda ti negara urang 3 abad setengah ngajajah urang supaya leut jana urang teh terus berjuang saya aya babur runcing golok geus lain golok seukeut golok tarang hau maka berjuang di negara urang teh demi bangsa jeung negara supaya anak urang geus mah urang kos kieu supaya anak urang kan kitu ngaromong nage anak incu urang supaya ngeunaheun nya memperjuangkeun. Coba ya ketika Bung Karno tangkap ku Belanda jeung Ki Ahmad bawa ke digu langsung diasupkeun ke penjara sapoe 2 poe 3 poe paneta di penjara teh mah Belanda mah lain maksud menjarakeun dek dibunuh dengan tidak diberi makan dan minum 3 poe geus leuleus ngomongkan Bung Karno ke Ki Ahmad Kiai rasanya kita mati di sini. Tidak usah ngomong begitu cek Ki Ahmad. Mati urusan Allah. Tidak mati. Kalau nyawa kita masih ada di badan kita, kita tidak mati. Aduh. Bisa ada Ki Ahmad. Enggak usah takut. Ada Allah. Cek Bung Karno Allah itu benar ada. Tetapi kita tetap kalau tidak makan dan minum mati. Pertolongan Allah akan datang. Tenang. Ceki Ahmad innallaha ma'ana. Kaopat poe geus kicep doa. Atuh teu dahar teu nginum Pan? Kicep. Kiai saatnya kita mati kan? Tidak. Ceki Ahmad tetap hidup kita. Hidup bagaimana? Enggak makan enggak minum. Belanda datang ke jero dibuka lawang blok seserian. Sekarang kau mati di dalam penjara. Sekarang kau tidak akan bisa melanjutkan hidup. Geus teu bisa nanaon kieu. Seserian Belanda. Digebrukeun deui lawang. Di jero geus kararieu bae. Cek Ahmad Bung Karno pertolongan Allah akan datang ketika kita sudah tidak berdaya. Kita sekarang sudah tidak berdaya cek Bung Karno. Mana pertolongan Allah? Itu kamu masih bisa ngomong, itu daya kamu. Oh iya ya. Baheula bae eta memperjuangkan negara datang ke kitu coba. Kalau masih bisa ngomong berarti masih ada daya dan kekuatan. Ketika kita sudah tidak bisa apa-apa, baru pertolongan Allah datang. Kali mau poe geus bisa nanaon. Sekararieu we. Mencak urang mana pertolongan Allah sebentar lagi. Ketika kita belum pasrah 100% kepada Allah, Allah tidak akan menurunkan pertolongan. Pasrahkanlah diri kita 100% kepada Allah. Jangan ada perasaan, kekuatan, daya di diri kita. Semuanya milik Allah. Ceki Ahmad kan gitu. Pasrahkan semua kepada Allah. Nanti pertolongan Allah datang. Bung Karno geus kieu bae. Geus teu ngomongnya. Geus teu dahar teu nginum. Kunaon ka sore jol bae jelema datang mawa sangu lewat erang-erang tah di penjara teh pan aya nu bolong sagede di luhur lobang angin asup ka dinya set bluk mawa sangu dahar di jero. Coba ayo kita makan, ini pertolongan Allah. Dah Bung Karno ge bingung di liwat mana jelema ieu lawan dikunci bisa mawa sangu segala rupa ieu. Wow, segala gus beres dahar, sambal segala gus di jero gus. Insyaallah wahara jasa. Beres datang kok kobok set sesalaman, naik deui lewat eta deui lubang angin set keluar. Bung Karno teu ngomong. Eta saha teu ngomongnya. Jeung nang nita saha teu ngomong. Deuk ngomong ka Ki Ahmad besi salahnya. Secara kanan bae di jero. Kiamat ya ada kiai ulah apa
kita besok ngaji mingguan di dia ngajina hikam teh ya Allah ya Rabbi geus rada aya tanaga teh poe eta isuk datang deui lewat eta didelegeun bae ku Bung Karno set datang deui duhar mantap pohara jasa nah, hari ke-6 hari ke-7 mah datang deui ka-8 tetep nanya Bung Karno siapa sih jangan tanya tuh bener bae ceknya ini carekan deh tuh bener aja saat-saat kos gitu tuh bener nanya pertolongan Allah nanti setelah kita keluar baru saya jelaskan Masya Allah tak eta teh bisa datang lewat eta ke jelema kiai datang no sanggup hari ke-8 ke-9 Belanda mawa gitu tempat mayitnya naon Kurung Batang dianggap paeh kan dianggap paeh kalau jangan mau Kurung Batang buka begitu buka blok nyara kerkarari ada apa oh cak Belanda ini bukan orang tutup lagi sudah tutup Belanda ge nah itu guys dianggap paeh atau hirup kayak gagah jasa tutup sekian bukan orang ini nah seserian dia ada di jero duaan bae oh Belanda sieun jere ka urang cek Ahmad teh padahal urang ge sieun kayana jadi negara dek jadi pemimpin negara pohara jasa digencet kapan dirigul teh tapi kan meleset jelemana blok ka Jakarta nu digencet nama hanya tangkal cau coba itu bisa kos gitu nah setelah diperiksa di bredel kieu dek dipaehan nu disiapkeun tadi mah Kurung Batang kuari mah stem disiapkeun begitu asup ka dia langsung tembak bae geus Belanda orang jelemana milu keluar jalan nu tadi set berangkat kabeh Belanda kaget kemana dia kemana bingung Belanda yang bisa keluar lewat lubang itu mah bukan orang setan cakna Belanda deui keur kacaritakeun na eta zaman baheula memperjuangkan bangsa jeung negara datang ka kos kitu nah iya keur carita eta lewat dinya jaba anu ngiriman sangu jabanya ada keluar lewat dinya kok bisa karar itu hasil tapa dek mimpin negara teh tapa heula lamun patilasan Bung Karno di Jawa Timur patilasan Bung Karno di Bogor patilasan Bung Karno tuh di Bekasi patilasan Bung Karno tuh di itu di mana kitu di Ciherang patilasan Bung Karno di dia di Banten tapa Bung Karno mun urang nyaritakeun Padang aya patilasan Bung Karno urang nyaritakeun Aceh aya patilasan Bung Karno etalah endek mimpin sebuah negara tapa heula tah dipimpin ku jelema nu tapakan ngeunaheun urangna sebab naon beraninya ngeunaheun adapun kadituna urusan jabatan dan lain-lain sebagainya eta mah geus macem-macem geus kaditu tapi eta lain lalagan bisa asup kadinya eta si kiai saha nu asup ka lawang eta tah ka naon garang-garang lubang angin moal sangu set kiai urang Tangerang kiai datang ke dia set beres dah malah bejakeun kiai moal udah bejakeun sia digali ke kuburan anak takut itu kan pohara mimpin negara teh lain lalagaan satu suara teu bisa dibobodoh atletik mah sakumaha urang teu bisa dibobodona ketika Saddam Hussein kamari gerak ku ajeun tinggi ulah-ulah ge simpati bangsa simpati manusia umat sadunia simpati kabeh moal pati-pati simpati lamun di jero benak katena henteu aya kemurnian moal aya seluruh lapisan boh kafir boh muslim simpati terutama mukmin simpati ka Saddam Hussein bari di jero nagarana mah aya anu ngalecehkeun ka Saddam Hussein tapi tetep baik kesimpatian teh teu bisa dibeli lantaran di jero na aya mutiara sakumaha simpatina bangsa Indonesia ke Bung Karno lain di Indonesia baik Jepang simpati ke Bung Karno Arab simpati ke Bung Karno bahkan titi mangsa Bung Karno teh ya mun urang ke Mekah atuh aya di Arfah aya titi mangsa Bung Karno
di tempat Sai aya titi mangsa Bung Karno, di Baitullah aya titi mangsa Bung Karno, lain jelema leutik berarti. Lamun urang nyaritakeun tentang keistimewaan Bung Karno ketika ke Afghanistan anu nganyahokeun makom Imam Bukhari secara mendunia Bung Karno. Lain lalagaan tak orang lamun nyaritakeun sejarah kan teu dipuat. Aneh, nu dipuatna hanya nu nakal-nakalna bae. Cinta wanita lah nu dipuat teh. Tentang KPKI-an lah nu dipuatna, kepositifadana negara jadi merdeka. Hanya sakitu bae, lain-lainnya teu pernah dibuat. Ketika Bung Karno diundang ke Afghanistan, gideg Bung Karno karena dibutuhkan wawasan Bung Karno di Afghanistan Soviet, maka Bung Karno siap. Yang penting tolong carikan dulu makom Imam Bukhari di mana. Setelah ada nanti saya ke sana. Atupan sana negara neangan makom Imam Bukhari. Begitu datang ke itu salah cek Bung Karno, bukan itu makam Imam Bukhari mah, yang ini nunuduhkeun Bung Karno. Lain jelema leutik Bung Karno teh nu mantek mun nyaritakeun Bung Karno moal anggeus-anggeus dijore-jore Bung Karno simpati bangsa jeung negara tetep bae. Di PKI di lain bae cek lain bae eta mah sekadar sebuah sejarah anu bisa diplesetkan. Hate leutik bangsa tetap lain Bung Karno seorang waliullah. Hese dek galengitkeun ka gorengan, dek galengitkeun ka bagusan Bung Karno supaya jore teh hese. Sakumaha hesena urang dek kabaguskeun Pak Harto hese bae. Hese bae kumaha meureun eta mah. Kumaha meureun kajen di bagus-bagus ge teu daek bagus bae. Hese bae. Lain kaayaan buktina tapi di jero benak hatena. Anu padahal di akhir nama Pak Harto ge bagus di akhir nama. Yang sepanjangnya ngajawab teu bagus, saja detik-detik terakhir nu rada bagus. Rada bagus teh rencanana. Tuh, Gus Dur dijore-jore atuh tetep bae. Nu kamari anti Gus Dur, nu kamari ngajorekeun Gus Dur, nu kamari buta Gus Dur. Kuari mawaan zarahnya anu untung. Nya anu untung. Nu kamarina ngaula-ula ngang buta-buta je Gus Dur ya kuari yuk kita darah yuk kesan je tolol teh jelema teu bisa dibobodoh artina hate leutik namanya nana ge ngabuta-buta ke eta mah ngan sakadar muatan ngan sakadar aya kepentingan ketika berbicara dari hati nurani nya ge mengakui atau boro-boro di dalam negeri luar negeri di Amerika sorangan mengakui keistimewaan Gus Dur di Jepang di Arab di berbagomo di Mesir jeung di Baghdad mah atuh nggak istimewakeun ka Gus Dur. Adapun jelema nu ekstrim atuh sepanjang masa kitu bae mantek urang kuari-kuari mung magahan ngaji ulah dianggap bahwa ka urang teh haju manut kabeh ka urat nurun kabeh bisa tukangeun malobaan keneu tersebut biasa bae atuh antepkeun ke kanyahoana mah jadi akhirat ieu. Tuh urang mah urang bae ngaji bae hayu nu ngomongkeun nu nyaci maki nu anu emang teu kadenge ku ceuleuh aing teh kadenge atuh kajen ke buktikeun di akhirat je perang sana tah atuh hayu bae urang mah ngaji bae geus pokona mah masyaallah urang lamun nyaritakeun kaagungan Allah ketika Kangjeng Nabi diangkat jadi Rasul eta teh dulur-dulur nama anti ka Kangjeng Nabi tatangga nama anti tapi orang jauh mah orang Madinah nyambut kana karasulan Kangjeng Nabi lamun urang nyaritakeun kuari atuh sarua bae kuari teh jelema nu simpati ka dieu bae ka pengajian ulah kakulana ka pengajianana nu ti Serang ti Pandeglang ti Jakarta Bogor nu ti Tasikmalaya aya anu ti seberang sagala tapi di sekitar nama biasa ngajebian atuh masalah masalah tuh nyana-nyana urang-urang engke kanyahoan mah jadi akhirat ieu jahat leutik namanya lagi ceurik emang teh ceurik kata leutik lah mah kok kuel nyana henteu milu aya muatan di jerona ego di jerona antepkeun rugi-rugi nyana untung nyana urang mah ngaji bae jangan ngajina ge lain hayang maca kitab ieu mah lain ya hese maca kitab mah hese neukna itu imah ngawuduk pokona mah geus titik tapi lain eta ngaji teh neangan file maca mah bisa kadang nyurah bisa
itu kene anu teu bisa ngaca kitab lah ngadengekeun bae nu dibutuhkeun mah lain eta naon ieu nur ilahi nu nyulusup ka jero dada nu teu bisa dikasab ku urang salat bae kadang teu bisa aya nur ilahi urang teh zikir bae kadang nur ilahi na teu beunang tetapi ku ngaji babarengan jeung jelema loba di dinya aya wali di dinya aya malaikat anu bawa nur ilahi gimana cenah walina ulah yang nyahos ya mah bisa mengaji ngawuduk balik geus aya eta nu mahal mah mantep cek kamari cek Habib Lutfi kadang-kadang nur ilahi itu datang lagi ngurutin guru di situ ada nur ilahi kadang-kadang lagi ngehadam ke guru kadang-kadang lagi silaturahim ke guru kadang-kadang lagi ikut ngaji jadi kita sholat kita zikir mah kadang-kadang sulit tapi ikut berjamaah dengan dia seselaman dengan dia tiba-tiba ada nur ilahi emang kos gitu nur ilahi mah rahasia Allah dibikeun aku Allah ndudik dibikeun ka hamba Allah dirahasiakeun ku Gusti Allah eta nu mahalna ketika orang anti cilaka ujian eta lah hijab nah nu dibutuhkeun teh nur ilahi mah engke urang tas ngaji kok jadi tentrem nur ilahi urang ngaji coba di pendopo jeung kiai carita politik carita ekonomi oh hebat jasa datang ka imah puyeng lain lalagaan puyeng tapi ketika orang datang ka dieu tak atawa ka pengajian nu lain beban naon leh pokona mah kiai aing mah teu hayang wauh jeung kiai nu penting mah aing mah jeung tukang sate beh lah wauh masalah wauhan kana jeung si eta daripada jeung kiai masalah datang tapi datang ka imah tentrem amat nu mata tentrem meuli satena 2 bungkus Pak kalem mahal katentreman eta lah nu mahal salat jadi meningkat salat tambah khusyuk menghusukeun ku bah dihusu-husu kurang mal bisa aja khusyuk mah pamere Allah ketika orang nyampur jeung bisa khusyuk kadang khusyuk aya ketika orang nyampur jeung ahli makrifat urang aya faed ngaranna luluberan ti ahlina nyurup ka urang eta nu mahalna tuh ngaji na bae hararese emang kumaha gitu ngaji urang ngaji di pondok 15 tahun 20 tahun gitu bisa-bisa tuh komun mingguan bisa naon tuh ngaji kos gitu parang sana bebari murid ngaji deh tapi tak nurut ilahi mah kos kumaha barang ngaji tak Masya Allah horenganan kreditan teh haram aing lamun isuk paeh berarti ninggalkeun hutang sedengkeun lamun aing paeh boga hutang roh mal bisa ngajawab kape di jero kuburanan timbullah nyulusup nur ilahi set mun aing isuk paeh kumaha tuh rugi amat hanya sebuah mobil Avanza hanya sebuah mobil Kijang anu ku urang dinikmati nangan sakadar sakit tapi di jero kuburan nu bakar berhadapan jeung Allah urang kaput tanda bahwa urang teu bagus doh balik ngaji bebe ja ka pamajikanna neng je horeng ngridit teu bagus ja kadenge ku neng urang ngridit teh jadi yuk ai kakak kumaha sih mantak ieu kakak ngomong kan neng maning jual apa maning ngridit teh nyoba kan neng oh ai kakak mah geus dahayan ka atuh ulah dijual kieu bae ieu mah bereskeun aju urang meuli deui oh jadi 2 nu ieu bereskeun aju urang meuli deui anu ulah ngridit anu cash gantung mah ieu beung kakak puguh hiji ge ngap-ngapan ya kakak musyawarah lah urang eta ngaran nur ilahi asup musyawarah nur ilahi ngaranna tuh jelema geus berdeposito bae di bank lain teu ngadengekeun ngajinya di mamana di radio ngadenge di televisi ngadenge terus di kiai-kiai modern ngadenge bahwa eta teh halal tanggung jawab malah anu tanggung jawab segala di akhirat pokoknya ketika berhadapan dengan Allah saya tanggung jawab ceknya nanti saya usulkan kepada Allah kos bapak kolot nabat Allah pohara jasa tanya na bagi kuat pak boleh can aya nur ilahi ketika nyana ngaji merenung atuh gagah nur ilahi memang kumaha gitu sejuta kali gurunya nang geus ti ditu asup ka jero hate nang Allah kan nur ilahi ih buah ieu nu bener mah
kasana salah aing deposito si itu kurang kumaha ngadalil jeung asana teu beres didongkrak ku Nur Ilahi gagah Nur Ilahi mah kajeun ku kumaha gesan lah depositona sieun kadengekeun ku kiai itu lah jangan takut enggak lah saya pokoknya mau udahan aja Nur Ilahi lamun geus nancep ka dieu boleh lalagahan nu mantap kiai wani hudang jam hiji aju mandi aju ngalawudu aju salat padahal mah tunduh aya naonan aya Nur Ilahian ente mah Nur Ilahian barang neuleuh jam hiji simbut di ka dieu beda na aya Nur Ilahi jeung geus kitu mah ulah hese-hese kebelah ceknya jam 2 mah rada deket ka subuh hudang jam 2 kebelah setengah 3 tolol teh coba diengke-engke bae punya na ge engke naon eta Nur Ilahian ai kiai nu hudang ti penting mandi wudu salat kok berani padahal mah tunduh aya Nur Ilahian gagah Nur Ilahian mah kumaha kitu nyulusup ka jero hate nu kadeuleuh hanya Allah alam akhirat nu kadeuleuh nah naon sih di alam dunia ja urang geus hees bae ti leuleut kita tangga kuari mah nya dek diteruskeun bae tolol-tolol teh isi awak jam ti baheula hees bae urang ja kieu bae perubahan amat isi awak teh tah ai eueuh Nur Ilahian mah tetep bae lonceng tinggal lonceng malah mah bel beker teh dikriningkeun tah hudang dipencet teh bandeng sia padahal mah nang nyana blon teh nang nyana yang hudang jam setengah 2 nang nyana supaya ngerining diteuleun dicelik hudang setengah 2 goblok gadeng sia SD Nur Ilahian lah capek kajeun kuku lagi hese berat tapi aya Nur Ilahian kadang-kadang meweh beker hudang tek sudang teh lah dideuleu can waktuna parengan besi gandeng geus nyanana mah hudang eta ya Nur Ilahian pokoknya mun aya Nur Ilahian mah geus moal kabetrak kajeun kumaha ge kajeun cak urang capek-capean atuh henteu bae sep nyulusup ka jero teh cet urang emang Nur Ilahian aya urang ge kahijab lantaran Allah nyieun kangjeng Nur Allah ieu keur carita sompralna ya Jabir hei Jabir awwalu ma khalaqallah pangheulana nu diamal ku Allah ismi min nurillah awak kula tina cahaya Allah Jabir pangheulana didamel awak kula ku Gusti Allah tidak nur Allah ya cek Kangjeng Nabi kakarak dirinya summa kadituna karak marane ti nur kula jadi urang kabehan aya nur Kangjeng Nabian dek kafir dek mukmin kabeh ti nur Kangjeng Nabi jadi aya nur Kangjeng Nabian awak urang teh ngan urang teu bisa ngabongkar nurna kahijab ku poswan kahijab ku sekupi kahijab ku pendopo kahijab ku gubernur kahijab ku cinta-cinta jabatan dunia etalah nu ngahijab nur Kangjeng Nabi urang mantak etalah nu kurang dek disingkapkeun melalui sorangan hese ku ngaji kadang kasingkap cet nyingkap teh apa aya nu nyingkap ngahaja awe ge aya nu kasingkap ku angin teh urang neuleuh we kasingkap jadi urang neuleuh kan we beunta urang geus sarua bae nah aya nu emang nyana nyingkapkeun sorangan beda deui tah ieu mah ku angin mah urang ge asana betah urang ge malah mun bisa mangahadorotan angin sing gede gitu eta kasingkap ku angin karena ngongkong nah ieu ge sarua ieu ketika orang ngaji guru mah kadang nyampaikan Allah anu mere nyingkapkeun zat jaheueus sakan Allah kadeuleuh sakan akhirat kadeuleuh mahal eta keluar we kadeuleuh Allah set neuleuh bae awewe katutup deui barang geuleuh jahe eueuh teh nu tadi teh eta indahan nanya jahe kemana pulangnya ke Cikupa saya juga ke Cikupa iya saya sendiri bonceng boh mantas ngaji ngabonceng jahe Nur Ilahi kemana itu Nur Ilahi sebareres jelema iku mah nyaritakeun doang emang anu kitu kuliah loba omong pokona mah kitu bae geus pokona mah cak anu ngabonceng sial teh kieu nyaman ulah loba omong asana anu bebeja anu bebeja ulah sok anu bebeja teruskeun bae engke asana nya minggu haleup bal ngaji sanu nitas yang ngaji ka dieu yang nitah henteu nah wa bistila ijami syurut
jadi membawai menguasai ngalindih kana sakabeh persyaratan nyana bisa ngagantian presiden. Nu katilu bisa jadi pemimpin teh ku ngalindih ngelehkeun nu jadi pemimpin lantaran pemimpin kurang memenuhi syarat atau teu ngalaksanakeun kana persyaratan-persyaratan kepemimpinan nyana siapeun disleding ku nyana dikorin melalui kekerasan kekuatan demo berarti gulabah bada mautil imam atau sabada paeh langsung nyana berdiri atau melalui kekuatan tadi demo disiapkan nyana lamun urusan demo kuari Mesir teu beres-beres kepemimpinan teh perebut kepemimpinan sebenarnya mah Mesir mah ahli sunnah wal jamaah hebat kok bisa perebut di jero nama lain perebut nu katumpangan ku Amerika nu perebut masyarakat resep ke pemimpin itu kudu caritakeun ku kula ngaranna ieu ditumpangan ku Amerika titah ngalindih sementara masyarakat anti ke Amerika salilana kitu bae atuh pilihan masyarakat elehkeun deui ku ieu mah dimodalan ku Amerika gulingkeun deui ke pemimpin ieu masyarakat teu resep kanu ieu nyieun deui pamimpin gulingkeun deui datang ka kuari teu anggeus-anggeus kuari aman melalui serangan ISIS masyaallah terus-terusan ISIS hayang menguasai dunia terus asup deui kuari ka ditu ka naon kitu ka Turki ISIS geus dipersiapkeun deuk asup ka urang ka Indonesia ISIS teh geus asup geus aya mata-mata agen ISIS di Indonesia teh geus aya nu kamari mah dicaritakeun kuari mah geus aya waktu kerame-rame agen ISIS di Indonesia encan aya kuari mah geus aya mantak dicoba melalui Papua belum ISIS nek ngamuk mentak tenang ditentremkeun bangsa Indonesia kiaina habibna kabeh nanti dulu sebab naon sekedar orang membalas gampang sebab orang mayoritas gereja nu aya di orang beleuman ku orang gampang jeung jelema-jelemana belum menang orang mayoritas Islam mah tapi lain eta bendera nu diacungkeunna di Papua deuleuh heula apakah bendera Katolik, apa bendera Kristen, apa bendera Yahudi, deuleuh. Sebab anu ngacungkeun bendera, didinya lah kekhawatiran mentok turun kabeh penggede Indonesia, langsung datang ke Papua. Tentrem, tenang, di urang ditenangkeun. Sebab naon? Terselidiki di urang geus aya agen ISIS. Mentak di urang melalui Syiah, melalui Wahabi, meledek diadu-adukeun. Udah kalem bae urang. Tenang, Indonesia mentak cekula kayak mudah terpancing, tenang, tentrem, lamun di luar negeri ya geus kalut. Di urang teu kalet. Tenang. Sebab di urang mah naranya kene ka kiai. Lamun geus cak kiai serang, geus teh mah teu nyaho kitu tau. Eta. Di urang mah kos kitu we. Lamun cak kiai ulah tuh geus teh narurut kene di urang mah. Ka kiai sakitu kiai lagi bloon sebenarnya mah. Kita luturkeun bae masalah nah ieu tentrem di urang alhamdulillahirabbil alamin teu terpancing saat ieu urang teh ieu teh geus 2 tahun di negara Indonesia dipancing tak supaya kalut tetep teu aya ge letik saeutik waktu kabari di Jawa Timur letik ditentremkeun akhirna aya deui letik di Madura letik ulah merambat letik dianggapna henteu menyeluruh ieu digede-gedekeun tadi di Papua mah sebab ayah bendera nu ngacung anu bakal ditukang mainna berarti teu kudu atuh geus mantak wari tenang deui mantak kalem di Indonesia ngeunaheun urang mah geus masalah bae geus kalem sok-sok ngaluarkeun motor ngaji balik beres danya boga duit teu boga duit geus tenang bae sakit gitu boga duit tenang ngomong boga duit sekalem bae nyaritakeun ieu presiden urang ulah ngomong presiden geus pokona urang mah urang bae tah eta kos kitu teh ngeunaheun doang kalem tentrem tah ieu katilu bisa jadi pemimpin bistilah syaksin mutaghallib alal imamah jamil syurut nah kumaha lamun jelema pasek dek mimpin di Indonesia jelema bodoh dek mimpin di Indonesia khususna umumna di negara
seorang fasik dek mimpin negara, seorang bodoh dek mimpin negara, atau nya fasiknya bodoh dek jadi presiden. Wah mantep ya saya ini. Fasik edinya na bodoh edinya na dek mimpin negara kumaha wa kadza fasikun wa jahilun fil aswaq. Itu kene jelema fasik, jelema bodoh, fasik bodoh, kemudian nyana dek mimpin negara. Ia adalah dicoba ku Gusti Allah. Ketika sebuah negara pemimpinannya paseknya bodoh, berarti coba. Lantaran pasti negara jadi preman. Sebab pemimpinannya paseknya bodoh, Gustinya hun kajujur jeung adil. Ieu adalah cocoba jang rakyatna. Di jerona aya kiai, di jerona aya ustad, di jerona aya pemerintah nu jujur jeung nu adil, di jerona aya nu hayang ngabaju ke negara. Tapi ternyata orang nu terpilih teh anu pasek jeung bodoh. Sebuah cobaan ka bangsa jeung negara, sebuah cobaan jang rakyat. Cara menghadapi kepala negara nu kos kitu kudu kumaha? Geus diatur ku syara. Masya Allah geus rapi syara. Nurut orang wajib kemanehanana selamat bertentangan jeung agama. Ketika bertentangan jeung agama, salamatkeun agama orang. Nu bisa disalamatkeun, nu teu bisa disalamatkeun, berarti orang kudu manut ka nyana. Nyana kenu tanggung jawab di akhirat. Urang mah nyanggakeun sadaya-daya bae. Urang mah jadi rakyat. Urang mah jadi rakyat kos kitu bae, geus. Nah, ieu ketika seorang fasik, ketika seorang bodoh memimpin lantaran nyana jadi bodyguard, ngelekeun ngalindi dengan kejahatan nyana, dengan kegagahan nyana, sehingga nyana bisa jadi kepala negara. Tetap sah-sah bae jadi kepala negara. Nah, urang sebagai rakyat keur dicoba ku Allah boga kepala negara model kos kitu, manut nu bisa urang teu milu, nu bakal terjadi fitnah keluar orang. Kira-kira kudu milu baik. Masya Allah kan. Urang mun dicaritakeun kuari loba anu pinter nu jujur jeung nu adil. Tapi nu terpilihna seperti nu kieu. Sah bae jadi kepala negara. Sebab nyana geus kondisikeun. Silahkan baik. Walaupun kukumaha ge kumaha nyana bae. Wa in kana asian, sanajan nyana doraka. Sanajan nyana memaksakan jadi pemerintah, jadi presiden doraka, urusan nyana, urusan urang tetap sakadar manut karena aturan-aturan nyana. Urusan agama nu urang bisa keluar ti aturan nyana keluar. Nu urusan urang bisa nyelindep salametkeun diri urang. Masya Allah. Kah gitulah carita mentek ayalah satu pertanyaan lawib tulian nas bi wilayati sabiin mumayyizin yarji ulil uqala aw imra'atin. Lamun dicoba di negara pemimpinna ieu budak leutik atawa nu pasek saperti tadi, nu bodoh cara tadi, atawa awewe hal yang putu tasarruf ma apakah lulus tasarrufna tasarruf anu nu bertalian jeung syara nyana teu peduli. Urang kudu nyalametkeun diri urang. Ketika urusan kenegaraan orang kudu nuturkeun nyana, mun bisa segera kudu diganti fihi waqfah. Kuduna eta teh segera dikondisikeun, tetapi lamun teu dikondisikeun urang menyalametkeun urang bae. Mentak cak abah teh mah baheula geus deuk kumaha ge urang bisa salat keneh dengan tentrem urang bae. Urang puasa dengan tenang urang bae. Urang ayeuna mah bisa puasa dengan tenang urang bae. Adapun nyana boga urusan nyana sabodo teuing, nu penting mah urusan urang bae salat, puasa, zakat, urang urusan ku urang nyana mah teu milu ngurusan, geus diurusan ku urang. Ternyata di urang masih aman kene alhamdulillah. Walaupun aya tumpangan-tumpangan tapi tetep bae urang mah masih kitu urusan agama dicekel ku masing-masing pemimpinna sakigeus alhamdulillahirabbil alamin. Urang lamun teh nyaritakeun tentang kondisi di luhur, urang mun nyaritakeun kondisi di luhur ngeri. Aya sababaraha sektor nu kudu diomean ku urang lantaran kahareupna cilaka. Geus dipuatan boro-boro di sektor politik,
di sektor organisasi bae geus dipuatan ku jelema-jelema nu ulah maju Islam, ulah maju ahli sunnah wal jamaah. Nah ieu urang dibaca sababaraha sektor di luhur teh geus aya ti dieu aya ti dieu aya ti dieu aya ti dieu aya. Jadi urang gerak kumaha ge hese. Urang mun nyaritakeun bos gitu kakarak pusing. Nyaritakeun urang di handap mah kieu pusing naon biasa bae. Terus urang mun nyaritakeun di luhur berarti urang deuk berjuang kumaha caritana. Pasti kudu neangan jelema-jelema ngaleungitkeun si eta iyalah anu nyieun pusing di Indonesia nu mentak lamun jelema nu paham kuari pusing kuari nu paham kuari pusing di kumaha ieu kahareupna berarti berjuangnya terus 5-10 tahun bakal berubah kahareupna anta kuari mulayan deuk rada dirobah sae ti kumaha carana walaupun ieu di sektor-sektor teh geus aya jelema-jelema anu bakal ngahalangan kana lanjutna ahli sunnah wal jamaah eta mah teori adapun kaditu mah kumaha Gusti Allah Subhanahu wa taala urang sekedar rencana tapi eta teh patut kudu diaji sakumaha rencana presiden urang tina tahun awal ieu adalah swasembada bakalna pertanian nuk dimajukeun ku Jokowi. Allah lain pilihanana dipanaskeun sia ku aing cakap. Da kumaha ngomong naon cobanya yeuh. Kolektor geus disiap-siapkeun dan lain sebagainya. Nu terjadi telak nu aya. Itu urusan urang rencana Allah anu memutuskeun. Nyanggakeun sadaya-daya. Qultu wallahu a'lam bissawab.